Raja kontes konsletnya Kawaski itu kali manu cocok pikeun ngalan di eta nu mikaresep manuk anu pamatukna ngeluk jenis lovebird asal Kabupaten Bandung. Kumaha teu kitu? Dina saban kagiatan singing kontes lovebird bohambalan regional boh nasional eta nu mikaresep manuk teh tekungsi suwung nembungkeun prestasi tapi kajadi panitenan para kicau mania. Lovebird mangrupa salah saji jenis manuk tina salapan spesies genius Agapornis tina basa Yunani agape anu hartina cinta jeung ornis anu hartina manuk. Eta manuk teh ukuranana mah leutik antara 13 tepi ka 17 cm turta berat galibna 40 tepi ka 60 gram kalawan sora kekekan pamatuk ngelukna anu khas. Di Indonesia, utamana di Pulau Jawa, eta manuk teh lain ukur jadi sato inguan. Tapi upama eta manuk lovebird teh dilatih kaparigelan baceona, horeng bisa nyugemakeun nu bogana tapi ka bisa boga ajen ekonomi anu luhur upama prestasina nyongcolang dina saban kontes, nyata singing kontes kitu deui beauty kontes. Di Kabupaten Bandung, kumpulan paranormal anu mikaresep lovebird anu katelah warung Batman Bird Club kawentar salaku kelompok anu medalkeun manuk lovebird singing kontes boga karakter konslet. Mangpirang kagiatan kontes manuk bergengsi tepi ka prestasi dina saban tauna teu oleh dicangking. Pikeun komunitas, kontes manuk mangrupa kagiatan silaturahmi, leuwih teh eta hobi ngingu lovebird, anu prestasi nanyongcolang bisa nahonan kabutuh ekonomi. Pangna kitu upama prestasi nanyongcolang, harga jual eta manuk tangtu bisa ngahontal harga nu fantastis, bisa luarin harga normal. Kalau kontes yang menariknya itu kita bisa silaturahmi, apalagi kalau event nasional gitu ya. Event nasional kita bisa satu titik bisa ketemu sama teman-teman seluruh Indonesia gitu kan. Ditambah kalau burung kita misalkan juara, insya Allah penawarannya harganya semakin melambung. Jawa Timur, Jawa Tengah, Jabodetabek, ke Sumateranya baru ke Jambi. Kemarin ngejual jagoan kita, jagoan tim saya sendiri warung Batman, ngejual X-Men 200 juta. Kalau X-Men ya yang lagi viral sekarang lah, burung-burung koslet gitu kan, lovebird koslet. Alhamdulillah kalau ngeraja belum sih, cuman udah silaturahmi alhamdulillah ke tiap kota-kota besar. Tetap kunci utama itu konsisten. Kalau dalam segala hal tetap mesti kita harus konsisten. Dina prak-prakan ngurus jeung ngaubkeun kana lomba sakumna manuk jagoanana, horeng awai teu sesoranganan. Dirina diaping ku sajumlahing baturna anu katelah joki salasa urangna Yogi. Ceuk Yogi pikeun ngahontal lovebird konslet boga prestasi anu nyongcolang, kudu nyahareupan mang pirang pasualan anu lain bantrak-bantrakeun. Dianti kudu tulaten jeung leukeun waktu anu disorang sangkan eta manuk boga karakter konslet tapi ka boga prestasi anu nyongcolang teh kawilang lila. Udah burungnya udah ada materi konslet, burungnya udah jodohan, paling kita mapanenya di lapangan. Ya paling cepat 2 bulan paling lama ya. Kalau betinanya trouble ya paling sampai 6 bulan, setahun. Paling saya seminggu kalau burungnya belum mapan-lapang setiap hari, Om. Kiwari dina mahabuna sasalad COVID-19 anu sing sarua kawatesanan, pihakna seuseuteun pikeun nyangking deui prestasi. Pihakna miharep pandemi bisa sagancang nalekasan, kukituna para kicau mania bisa ngalakonan deui karesepna lomba nyanyi manuka memetna kawas samemehna. Algi Muhammad Givari, Bandung TV.